aing menta syariat ka dukun. Sugan be manjur lah. Si akang ka mananya? Ente balik ka imah. Dia bagian ronda ente. Bener ada yang si Nyai. Gerapikan lah ku aing. Akang keur peuting ka mana? Teu balik ka imah. Dinu babaturan Nyai. Lah paling akang mah dinu si opah di si prokokok. Bener Nyai, akang mah dinu babaturan. Akang mah bohong, Nyai mah teu percaya. Sumpah Nyai, sumpah. Bener akang teu bohong ka Nyai? Ente Nyai, ente. Naon buktina teu ulin ka nu si opah? Ya Nyai ya. Ya Pak Maire babaturan. Heulah akang Nyai percaya. Yang ya. Ujung naon cai putih akang di imah ge loba. Mana urut akang deui gila aing. Aduh, tadai gini nu mesti Nyai. Aduh, aing mah. Nyai, ada ka mana? Nyai mah rek ka pasar akang. Oh, ada ke pasar Nyai. Heeh akang arek naon? Akang pangbelikeun minyak wangi Nyai. Minyak wangi. Ujung saha akang? Atuh jeung akang lah. Tumben akang ngayang minyak wangi. Geus lah beulikeun bae Nyai. Akang mah ulah pakai minyak wangi. Naon dah tuh? Make minyak jelantah bae tuh di dapur. Nyai mah. Kebeneran acai. Ih, ieu cai naon nya? Mabok moal li aing. Moal meureunnan lah. Sarahe amat ieu Mas Eka. Kamarana nya? Lah mending balik deui aing. Cai pelet bohong teu dicokot. Pan saeutik deui ya. Saanu nginumnya? Apa si Nyai gitu? Balik deui ka dieu. Amun si Nyai mah yes. Capeknya Ono tambah kasep bae ih. Siga artis Korea. Bener apa? Heeh, Ono. Apa ge tambah bogo bae. Apa? Iya, Ono. Bislah kawin bae jeung Opa. Tinggalkeun si Nyai mah, jeta karunyaeun ka Ono. Embung lah Opa, si Nyai mah geulis. Ih, geulisan kene Opa Ono tuh.
rugi kawin yang si Nyai mah mau ditegal acan. Geus hayu urang gerak ke Panghulu. Opa mah gerak kawin jeung aona. Teuing lo opa mah jadi nu kadua ge. Geus gerak hayu ka gerak Panghulu. Ayo ona gerak. Embung opa, embung. Emang opa, embung. Aona, emang aona geus boga deui kitu ka opa. Aduh, bogo si opa. Tapi si Nyai kumaha? Geus si Nyai mah tinggalkeun. Aona kawin bae jeung opa. Ayo aona. Opa si Ari ka mana nanarik laki aing? Aing mah rek ka Panghulu, rek kawin jeung aona. Sia mah gelo opa, si Akang dipaksa rek kawin jeung sia.